أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وامدنا بأسراره بالدارين آمين يا الله يا رب العالمين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله Bismillahi masyaallah la yasrifu su'a illallah Bismillahi masyaallah ma kana bikum min nikmatin faminallah Bismillahi masyaallah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim Masyaallah jamaah rahimakumullah para jamaah sadayana anu sami-sami hadir anu sami-sami kusimpen lebih hormat serang mudah-mudahan tambih-tambih kemuliaan muga Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang sadayana dina kesempatan masih keneh dipaparingan nikmat panjang yuswa ku Allah Subhanahu wa taala sehingga urang sadayana teh sabar kempal ngariung di masjid anu mulia di aya sanestina raraga ngalaksanakeun taqarruban ila Allah gawe ibadah ngadeketkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala. Kalayan mudah-mudahan non rupiah masa urang sadayana wabil khusus alasan urang sadayana tekawi tugi ka akhir. Mudah-mudahan sing dicatat sebagai amal saleh anu ditampi ka Allah Subhanahu wa taala. Kalayan pahala ganjaranana apa mudah-mudahan dinugikeun ka sadayana keluarga urang anu paratos kantunkeun langkung ti payung ka urang sadayana. Oke mudah-mudahan barakah naosa urang sadayana. Mudah-mudahan sagala rupi cita-cita sareng pangsaran urang sadayana. Mudah-mudahan bijahi Nabi, bijahi iriungan pangaosan. Mudah-mudahan yang dikabulkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya rabbal alamin. Para jamaah sadayana alhamdulillah dina ieu wengi mingon anu pinuh ku cucuran rahmat Allah Subhanahu wa taala ieu urang sadayana berkempel ngariung bongkok karonok hempak ayak pakmur bayaksa umat-umat datang pinang dina ieu mahfilah anu mulia teh aya sanestina raraga acara pangaosan kusakituna mudah-mudahan ieu riungan teh sing jadi wasilah sababia cukang lantaran urang sadayana bakal selamat di dunia sareng di akhirat. Amin. Ya Allah ya rabbal alamin. Para jamaah sadayana rehna tadi pisan urang lebet kana kaping 27 Rajab. Anu mana 27 Rajab ieu adalah mangrupikeun menurut pendapat kaul anu paling masyhur mangrupikeun ulang tahun salat anu 5 waktu. Sebab awal mula dipardukeunana diwajibkeunana salat anu 5 waktu kalawan pelantaraan nganggo peristiwa Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertepatan sinareng kaping 27 Rajab. Sehingga urang sadayana gaduh kewajiban pikeun ngalaksanakeun salat anu 5 waktu. Nah ayeuna nu janten pertarosan kumaha sejarahna asal mulana salat anu 5 waktu. Sebab sakumaha dina kitab Fathul Muin walam tazdami hadhil khamsu li ghairi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Henteu narima kumpul ieu salat anu 5 waktu kasalian ti Nabi urang sadaya wastana kang jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hartosna
Nabi-nabi baheula mah salatna teh rata-rata sawaktu. Lamun dohor entos. Lamun asar entos. Lamun maghrib entos. Lamun isya entos. Lamun subuh entos. Sayangna di zaman ayeuna loba deui jalma anu balik deui ka zaman baheula. Salat teh mun maghrib we unggul. Sawaktu seueur nu kitu nya. Salat teh ngan sawaktu. Ayeuna menurut sejarah awal mula jalma nu pangheula-heulana ngalaksanakeun salat subuh sakumaha dijelaskeun ku ulama ahli tafsir ruya anna awala man shallal fajra Adamu alaihi salam hina uhbita ilal ardi minal jannati wa utlimat alaihi dunya wa janal lailu wa lam yakun yara qabla dzalika fa khawfan sadidan. Bahwasanya nyana pa anu paling pertama ngalaksanakeun salat fajar, salat subuhnya nyaeta Nabi Adam alaihi salam. Dina sawaktos anjeunna nenek moyang urang sadayana, bapak moyang urang sadayana, ketika Nabi Adam diusir ke Allah, dilungsurkeun ka muka bumi ieu kulantaran sakumaha riwayat tos pada uninga pada apa kudu meh anjeunna yana Nabi Adam ngalanggar larangan teu meunang ngamam ataupun teu meunang nuang kana buah huldi. Ternyata anjeunna kalakah ngamam buah huldi. Akhirna ku Allah diusir. Diturunkeun ka muka bumi ieu. Diturunkeun di daerah Serendip, tepatna di pegunungan Himalaya. Nabi Adam diturunkan di gunung Himalaya, Mount Everest, gunung tertinggi di dunia. Nama anu diselimuti ku salju teh. Nabi Adam dilungsurkan di pegunungan Himalaya, sedangkan Siti Hawa atau Nabi Babu Hawa dilungsurkan ke Allah di daerah Jeddah, ya, di daerah Jeddah, Arab Saudi. Himalaya mah aya daerah Pakistan, India Pakistan, Nepal kadinya. Ari Siti Hawa mah di daerah Jeddah, Arab Saudi. Maka ketika Nabi Adam malaman pertama, petingan pertama, sabada lungsur ka muka bumi ieu, Nabi Adam ngarasa kaget luar biasa. Kaget kumaha? Kaget ku ayana poek. Sebab ku datangna peuting. Sebab kan ari di surga mah can pernah menakan poek Nabi Adam teh. Pang poek-poek dari surga sarua jeung pang caang-caangna di dunia. Lamun enak urang di dunia ieu jam 12 ereng-erengan mata poek caang henteu. Caang di surga mah pang poekna sakitu teh. Di surga. Sebab ari di surga mah caangna di surga mah ku cahaya aras. Kasorot ku cahaya aras. Jadi henteu tenggelam-tenggelam. Sedangkan ari di bumi mah caangna di bumi kasorot ku caangna cahaya mata poek. Jadi aya tenggelamna. Sawangsuna pang poek-poek kena di dunia eta sarua jeung pang caang-caangna dina neraka. Mun urang tanggal kolot tanggal 30 umpama teh bulan tanggal 30 bisa ka dina bulan Islam
pan mujana teu aya bulan, teu aya bintang, poek henteu. Poek kata mah palem lampu, umpama teh mah palem listrik, lampu hiji-hiji acan. Poekna luar biasa. Jang ukuran dina neraka mah sakitu teh pangcaang-caang. Dina neraka mah. Waliyadu billah summa na'udzubillah. Maka Nabi Adam kaget luar biasa ku ayana poek. Menakan malaman pertama. Wajanan lailu datang na peuting. Walam yakun yara qabla dalika. Sedengkeun Nabi Adam can pernah ningali poek model kitu. Da cik tadi teh di surga mah pang poek-poekna sarua jeung pangcaang-caangna di dunia. Maka tidinya Nabi Adam khopan sajidan. Nabi Adam ngarasa sieun anu luar biasa. Sieun luar biasa. Atuh kakarak mangihan poek. Sieun ku sasatoan. Sieun ku binatang. Sedengkeun diturunkeun di gunung sorangan. Can aya jelema deui teh Nabi Adam anjeunna pangheulana. Can aya rerencangan iwati binatang-binatang hayawan-hayawan. Sieun luar biasa. Palaman sakal fajru shalla rak'ataini syukran lillahi ta'ala. Maka begitu datang waktu fajar, maka Nabi Adam melaksanakan sholat 2 rakaat sebagai bentuk rasa syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Nah, sebab Nabi Adam syukur ke Allah pada datangnya waktu fajar. Li husulin najati min dulmatil laili. Ku sebab Nabi Adam salamet tina popoekna peuting. Salamet tina ayeuna binatang buas. Salamet tina perkara-perkara anu dipikasieun ku anjeunna. Salamet. Bepan urang oge geuranya lamun ku poek mah. Acan sia eta mah jago wiridana. Tapi pecak liwat ka deket kuburan tengah beuting anger we bulu-bulu teh sing taraek. Aya tengah beuting mah anger we sakumaha jago wirid oge. Liwat ka kuburan mah dah jam 12 jam 1 teu beuting baturan sasaha anger we bulu-bulu sing buringka. Beda aya ti dituna Nabi Adam we. Aki urang geus sieun mun baheula. Sieun Nabi Adam. Alhamdulillah cenah urang salamat, kami salamat tina poekna peuting. Salamat tina sasatuan, salamat tina perkara-perkara anu bakal ngabahayakeun dirina. Wali rujuin nahari jeung ayeuna syukur kulantaran datangna ti beurang. Saburuhana cenah tos datang deui ti beurang mah cenah. Tos katingali deui bisa neangan kadaharan, bisa umpama teh mah berburu. Pamatemanya bisa neangan ayeuna pepelakan aya ti beurang mah meureunannya. Maka Nabi Adam sebagai syukur ka Allah ngalaksanakeun salat 2 rakaat waktu fajar. Nah, urang oge sami. Urang sare sapeuting kalawan tibra, kalawan nikmat nya urang sare tibra aman tina kamalingan, aman tina kabangsatan, aman tina kabakaran, aman tina karaman-karaman, tina perkara-perkara nu teu dipikahayang ku urang. Begitu datang waktu fajar, urang hudan, tuluy kacai, tuluy ngalaksanakeun salat 2 rakaat subuh sebagai syukur ka Allah. Namantak ulah majar maneh lamun aya jelema dibere sare tibra, dibere aman, teu kamalingan, teu kahuruan. Pokona mah genah sare tibra nang hening. Kali-kali hudang subuh teu salat subuh acan. Geraya bakal menang kasusah lamun jelema teu salat subuh. Nya, lamun jelema teu menang teu salat subuh. Mata pulang sebagai syukur ke Allah begitu udang sareta salat subuh. Itu sejarah pertamanya salat subuh.
Nu kadua salat duhur. Wa awwalu man shalla ba'da zawali Ibrahim alaihi salam hina pada ibnuhu inda duhri, tetapi inda duhri shalla arba'an syukran li dihabi gumil walad wali nujuril bidai wali ridallahi hina nudiya qad sadaqta ru'ya wali sabari waladihi ala adad dibhi wa masaqatihi. Adapun sejarahna nu mula-mula jalmi nu ngalaksanakeun salat duhur adalah Nabi Ibrahim alaihi salam. Naon sabab napa Nabi Ibrahim melaksanakan salat dina waktu jawal, dina waktu tangari ka jam 12 lamun zaman ayeuna mah kitu. Sebab anjeunna dina nalika ditebus putrana yakni Nabi Ismail ditebus ku Allah ketika rek dikurbankeun teh. Pak Nabi Ibrahim mah kieu rumah tangga geus puluhan tahun. Oh tupan Nabi Ibrahim mah disunatan lagi umur 80 tahun bakal disunatan. Tapi jangan ukuran mah teh 80 tahun teh sarojeng ABG ukuran zaman ayeuna mah. Sebab ukuranna disunah ratusan tahun. Namantak Nabi Ibrahim menang gelar Khalilullah. Naon ari Khalilullah? Kakasihna Allah. Naon sabab napa Nabi Ibrahim menang gelar Khalilullah? Kahiji sebab Nabi Ibrahim mah tara talangke lamun datang perintah ti Allah. Model perintah disunatan. Awal mula disunatan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim menuju mapah di pegunungan batu. Barang keur mapah di tengah-tengah pegunungan batu, torojol wahyu ti Allah ka Jibril. Cek Jibril, wahai Ibrahim, anjeun ayeuna keneh wajib kudu disunatan. Henteu nyebatkeun ayeuna keneh anjeun kudu disunatan kitu parentahna. Nabi Ibrahim teu antapara. Langsung merosotkeun carana dipetot putusna disinekelkeun kana batu, nyokot batu nungcung gejrot. Disapatkeun putusna. Apakah Nabi Ibrahim lamun uih heula di bumina teu gaduh peso? Peso mah tos aya ti zaman Nabi Idris. Ye tos aya sa peso oge. Tapi Nabi Ibrahim teu uih heula ka bumi, tapi begitu datang perintah langsung dilaksanakeun harita teh. Naon sebabna? Sebab Nabi Ibrahim sok sieun disebut talangke kana perintah ti Allah. Ayo urang lamun tos kadeui adan nah langsung salat nah ngopi. Nah ngudud. Urang mah jiga nanti adan jam 12 salat jam 2 kudu kata salat urang ini. Atuh da moal ge Nabi Ibrahim menang pangkat Khalilullah. Penyebab kedua, pangna Nabi Ibrahim menang gelar Khalilullah sebab Nabi Ibrahim mah taradaikeun tuang lamun teu bareng jeung tamu. Pantang tuang. Nabi Ibrahim lamun tamu teh dijamu teh mencit sapi. Motong sapi ngajabeut tamu teh. Lamun tina hiji mangsa dina hiji poe anjeunna bari tuang can aya tamu. Langsung neangan heula ka belah kulon 5 kilo. Lompang neangan tamu nu liwat. Ka belah kidul 5 kilo. Ka belah wetan 5 kilo, ka belah kaler 5 kilo. Pokona mah dikudok 5 kilo 5 kilo. Coba ayo ti dia ka mana? Ti dia ka Cibadak. Mapah ti dia ka Cibadak neangan tamu. Rek diajakan dahar. Lamun tos kapanake tamu diajakan ka bumi, hayu nyimpang heula ka bumi kaula. Datang dipangmuncikeun sapi, diolahkeun, suguhkeun. Name ka kadak Nabi Ibrahim tuang sareng tamu. Eta hebatan Nabi Ibrahim. Mun urang kumaha? Mun urang mah
Lamun Nabi Ibrahim mah tarawan puneun tuang lamun caacan aya tamu. Lamun urang mah caacan wantun tuang lamun tamu can balik. Komo urang boga dahareun nerdangeuna balik saeutik. Eta sia mati lain gerak balik kira balikna. Begitu pamit langsung ini anterkeun kana lawang patung ngabadega bisi balik deui. Barang begitu banyak bedana urang jeung Nabi Ibrahim sakitu nya. Jadi Nabi Ibrahim tara wantun tuang lamun teu sareng tamu. Ari urang mah tara wantun tuang lamun tamu can balik gitu. Bedana sakitu. Nabi Ibrahim anjeunna kantos kieu ngemut kieu. Gusti lamun kaula boga anak lamun dikira-kirakeun ku Gusti kudu dipencit cenah ku kaula. Nu penting cenah kaula boga anak heula. Akhirnya Nabi Ibrahim paparin putra. Ya ti Siti Hajar dipaparin putra Nabi Ismail. Tuluy ti Siti Sarah dipaparin putra Nabi Ishak. Nabi Ishak gaduh putra Nabi Yakub. Nabi Yakub gaduh putra Nabi Yusuf. Terus kahanap jadi Nabi. Ti Nabi Ismail terus turun dugi ka gaduh ayeuna keturunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sadayana ge nabi-nabi sabada Nabi Ibrahim mah turunan Nabi Ibrahim sadayana oge. Termasuk Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Cenah ku kaula dipencit lah lamun dikira-kirakeun diparentahkeun ku Gusti cenah bawa nikah yang gaduh putra. Eta nyaris kitu keur tak can gaduh putra. Akhirna ku Allah dipaparin putra. Tuluy anjeunna nyimpen dina waktos bahwa eta omongan teh kudu geura dilaksanakeun. Ibrahim, hayu atuh laksanakeun omongan anjeun teh. Anjeun berarti pernah ngomong naon? Pan rek mencit anak anjeun dieu. Eta tilu peuting berturut-turut anjeunna ngimpen. Tanggal 8 haji, tanggal 8 haji, ya tanggal 10 pelaksanaan. Nah, jadi tilu peuting berturut-turut anjeunna ngimpen tarwiyah, Arafah jeung nahar, yauman nahar. Waktu mencitah akhirna eta perintah, eta impinan teh dilaksanakeun. Begitu Nabi Ismail rek digesesel ku peso anu seukeut, tos meunang ngasah. Eta beung Nabi Ismail teu neurak-neurak. Digesek itu neurak-neurak. Barang begitu neurak ditempat teh jadi doma. Nabi Ismail mah salamet. Si horeng diganti ku malaikat Jibril nurunkeun dabhusat. Jadi mencit hiji embe tanapi doma lah gitu. Maka sebagai wujud syukur Nabi Ibrahim ke Allah, eta kajadian peristiwa mencitna Nabi Ismail teh keur waktu eleng-elengan mata poe, waktu dohor. Kahiji anjeunna Nabi Ibrahim ngalaksanakeun salat 4 rakaat. Rakaat kahiji sebagai wujud syukur bingku leungitna kabingung masalah anak. Heuh tos dibere anak teh. Pan rumah tangga bertahun-tahun kali-kali can dibere keturunan pan bingungnya, bingungan batur menempuh geus mararang kudi ari urang can pasti bingung jeung susah. Begitu dibere putra leungit ka susahna jeung kabingungna. Hiji tarokat kahiji syukur tina masalah. Ayeuna kabingungna masalah anak tos leungit. Kadua, rakaat kadua sebagai wujud syukur linu zuril lepida ku sebab datangna tetebus gaganti. Begitu motong beheung Nabi Ismail ternyata dirubah diganti ku embe teh ku doma teh. Kan dugi ka ayeuna nya. Aya motong korban coba aya lamun seug harita neurak Nabi Ismail jiga nanti urang nya. Boga budak nu ditu saeutik potong dina teh. Cek nu begang teh untung aing begang. Mau dipotong. Kan pas nu itu rek dipencit kabur aduh tuh anu begang dipencit. Jadi sarua-sarua eta. Tah eta diantawisna. Jadi ku sebab hasilna tetebus diselamatkan putrana yakni Nabi Ismail tina pencitan Nabi Ibrahim. Rakaat katilu sebagai wujud syukur ke Allah ku sebab Allah tos mikaridho diridhoi
aina dirina ku Allah. Kulantaran benerna eta impian anu tilu penting berturut-turut ya. Ibrahim geura laksanakeun ucapan anjeun. Ibrahim geura laksanakeun ucapan anjeun. Eta teh bener. Mangrupikeun perintah ti Allah berarti tos ridho ti Allah. Rakaat kaopat sebagai wujud syukur wali sabri waladihi ala adadi bakhi wa masafatihi. Ku sebab Nabi Ibrahim syukur kulantaran putra Nabi Ismail teh sabar. Karena urusan dipencit. Sok cenah bapa lamun memang eta tos kersaning perintah ti Allah sok laksanakeun. Insyaallah cenah kaula bakal sabar. Kaula bakal sabar. Rek dititah naon wae oge, rek dikumahakeun oge siap. Kaula sabar. Sebab eta mah perintah ti Allah. Ta Nabi Ismail sabar. Dipencit oge nya lamun budak ayeuna kabur urudannya budak ayeuna. Nabi Ismail sabar. Tah Nabi Ibrahim teh syukur boga budak soleh. Sabar nurutkeun kana sakumaha ucapan ti ramana atas perintah ti Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah sadayana